Terus A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wallahu khalaqakum min turabin thumma min nutfah. ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من مؤمر ولا ينقص من عمره ولا ينقص من عمره إلا في كتاب Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wallahu jeung Allah khalaqakum nutos ngayugakeun anjeun min turabin tinu taneuh summa tuluy min nutfatin tina cai mani summa ja'alakum azwajan tuluy ngajadikeun aranjeun teh papasangan wa ma tahmilu jeung teu aya anu dikandung min unsa ti hiji istri wala tadau atanapi henteu oge dilahirkeun illa bi ilmihi kajabi sa ka ilmuna Allah Subhanahu wa taala saka uningana Allah Subhanahu wa taala wa ma yu'ammaru jeung teu aya anu dipanjangkeun umurna mim mu'ammarin ti jalma nu dipaparin umur wala yang qasu jeung henteu oge dikurangan min umurihi tina umurna illa kajaba fi kitab tos aya catatanna di Lauhil Mahfuz kitab teh inna dzalika satemana hal eta teh alallahi kanggo Allah mah yasir kacida hampangna. Alhamdulillahilladzi an'amana alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Iwatu iman rahimakumullah. Ayat ke-11 dina surah Fatir naoningakeun ka urang sadayana mengenai kaesaan Allah, kawasana Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun urang. Tah nyiptakeun urang teh supados urang
Nah, bahasa Sunda namanya apal karena Purwadaksi. Purwadaksi itu sanes Purwodadi tamu Dadi mah kalenta. Nah, karena awalna urang teh ti mana supaya naon anu ku urang sadayana dipikaboga, dipikabisa, dicapai dina ayeuna teh teu ngajadikeun hiji kasombongan. Tapi kusabab ngemut ka pengker urang asalna tinu naon mah tak urang teh justru tambah bersyukur dengan apa yang kita punya, dengan apa yang kita bisa, dengan apa yang kita capai hari ini gitu nya. Sebab lamun teu ku Allah Subhanahu wa taala meureunnan urang teu diugakeun, teu diciptakeun teh nya kitu jadi nu kitu. Bu, ieu hiji pameget ngaluarkeun cai spermana, cai manina teh eta teh pibudakeun 250 juta. Mohon eta teh anu jadina ibu. Cing sesana 248 juta 888.888 kamarana pae marang paraeh ibu anu jadi teh gitu tinu janten pembuahan tina cai mani si bapak teh urang tah anu jadi teh dak lamun urang misalna ayeuna ngarasa sombong teh emut baheula teh anjeun teh kitu. Nah, maka ku Allah Subhanahu wa taala diemutan dina ayat ieu lamun teu ku Allah mah urang teh ngan ukur dugi ka kitu. Nah, sebatkeun di dieu wallahu jeung Allah khalaqakum nu tos nyiptakeun anjeun teh min turabin tinu taneuh. Nah, ieu numutkeun tafsir nu dimaksud kum di dieu teh memang ditujukeun keur ka urang, keur ka manusia sadayana. Tapi nu dimaksud nu diciptakeun tinu taneuh secara langsung mah bapa urang sadayana nyaeta Adam alaihi salam. Jadi urang teh dulur, Bu. Dulur sa Adam. Teuing belah mana nepi namanya nyampeina. Tapi semua manusia itu adalah sampai kepada Nabi Adam alaihi salam. Lamun lain teu ngaku Nabi Adam sebagai bapak, rek ngaku saha? Manya tinu monyet. Nya urang tinu monyet henteu. Urang makan ti Nabi Adam alaihi salam, tang sebutna teh Bani Adam. Tah lamun urang mah diciptakeun teh aya ti indung jeung ti bapa nya. Indung jeung ti bapa. Bapa urang oge aya ti indungna jeung ti bapana. Bapana urang ge aya bapana, aya indungna. Bapana urang ge aya ti indungna jeung aya bapana. Panjang teh nya di kaluhur. Napi we ka Nabi Adam, bapana saha? Bapana saha? Tah teu gaduh bapa. Indungna saha? Teu gaduh indung. Bisa jadi bisa ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, kumaha Allah nyiptakeunana? Tah ieu min turabin tina taneuh. Maka diambillah Nabi Adam itu disebut Adam karena berasal dari kalimat azimil ardi, dari tanah-tanah, berbagai macam tanah. Canda kue tanah anu hideung, tanah anu bodal siga pasir, tanah nu beureum siga tanah liat, teras tanah nu kumaha wae ge diciptakeun ku Allah, dibentuk jadi weh Nabi Adam. Ku alamnya ieu kawasa Allah Subhanahu wa taala tanah bentuk bisa jadi punten soca langsung, bisa jadi kulit, daging, tulang. Iya lamun urang teu percaya ka Allah ada teu kaharti ku jelema mah. Tapi ku Allah Subhanahu wa taala dibentuk sedemikian rupa.
nepikeun ka jadi weh jelema Nabi Adam teh langsung weh ditiupkeun ruh. Berarti lamun ninggal tina hadis tentang penciptaan Nabi Adam mah taneuh eta dibikin sedemikian rupa mun ku jelema mah diemple-emple dipahatnya dengan kabar bentuk berubah kemudian menjadi daging kemudian jadi tulang dan sebagainya can hirup sabab can ditiupkeun ruh. Kemudian oleh Allah ditiupkeun ruh karek nepi mata ieuna geus hoyong nyarios karek nepi dieu panangan tos hoyong gerak karek nepi dieu beuteung geus hayang kukurubukan karek nepikeun ka patuangan sampean geus hayang ngojot. Nah eta teh dina tafsir surah Al-Isra wa kana insanu ajula manusia mah gurung gusuh. Di sifat manusia mah gurung gusuh. Di mana menang sifat gurung gusuh? Pembawaan contoh ti setan. Kayak bahasa an ajalatu minas syaiton. Gurung gusuh teh nyata tina setan. Asna urang mah rek santai we. Jadi kedul. Sok lamun gurung gusuh ti setan ai kedul ti saha? Mau setan ngajak gurung gusuh, tapi yang ngajak kedul. Nu mana itu? Lah? Setan asur. Jadi setan nu kedul jeung setan nu gurung gusuh. Aduh, setan nya ngajarkeunana teh mun teu gurung gusuh, ngajarkeunana teh kedul. Mun nu ieu mah ku sabab rajin digodana teh ku maksudnya ini yang geus setan ya ge. Anta tadi ge ngomongkeun setan. Sanes ka ibu malain setan. Ka setan ibu mah. Nyatan. Nah, eta teh lamun misalna anu gurung gusuh digodana kunaon? Ku kedul, ku rajin, ku gurung gusuh. Anu rajin digodana kunaon? Gurung gusuh. Lamun anu kedul digodana kunaon? Setan mah kan leuwih apal. Ieu teh jalma teh leuwih keneh gampang diajak kedul, leuwih keneh gampang diajak gurung gusuh gitu we. Nya tergantung geus da apalun setan tong di pikiran mentak anu kedul babari kedul diajakna kedul godaanna teh nu gurung gusuh diajakna teh gurung gusuh. Nah jadi urang mah bertimar rahimakumullah kedah sineger tengah. Nah itu diciptakan Nabi Adam pun demikian. Tos we tercipta Nabi Adam teh yang disebutkan ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin. Diciptakan dari satu jiwa. Siapa jiwa itu? Nabi Adam. Siti Hawa diciptakan di mana? Di Nabi Adam kene. Dicandaknya tina tulang rusukna. Untung tulang rusuk bu. Tulang taleng ibu jadi kumaha. Jadi sebelah cigana teh. Tah, tos saya diciptakeun. Terus di dia kalimat deui. Wallahu khalaqakum min turabin tsumma min nutfatin. Kemudian juga menjadikan kalian dari air mani. Nah, lamun misalnya diteraskeun kana ayat ieu mah summa min nutfatin, berarti tadi khalaqakum teh kecuali Nabi Adam. Dan Nabi Adam mah diciptakannya itu langsung dari tanah tanpa dari air mani, tanah hungkul. Jadi ieu nyaritakeun keturunan Adam, ciptakeun tina tanah, kemudian tanah itu jadi nutfah, jadi cai mani. Cai maninya. Nah, make tinu tanah karena asal pokok yang dimakan oleh manusia itu kudu aya tanah. Jadi nate tidinya unsur hara, kemudian juga air itu yang menyebabkan tanah menjadi subur jeung siki naon wae jadi lamun tanahna subur dak sebatas saripati tanah.
Akar itu, tanaman itu mengambil zat-zat hara yang berasal dari tanah. Nah, maka teu aneh lamun misalnya manusia diciptakeun tina saripati tanah teh, saripati tanah itu diserap menjadi tumbuhan. Tumbuhan kemudian jadi tatangkalan. Tatangkalan tumbuh ranting. Tumbuh ranting tumbuh daun, terus daun tumbuh buah. Ku jelema di dahar, buahna, daunna, rantingna, akarna. Nya. Dari berbagainya. Tuh, akar sampu ayahnya kentang. Tatangkalan aya batangna nu awi teh nya. Kulitna gebog cau ge aya lamun bisa nuang. Nah, iwatimar rahmakumullah dijadikan seperti itu, kemudian dimakan oleh manusia. Buahannya cau dituang ku jelema. Terus we jelema teh boga budak. Anakna jauh. Anakna jelema. Jadi jelema nuang cau. Boga budak, anakna jelema. Monyet ngadahar cau, anakna monyet. Nang tarik teh ya monyet. Nah, teu anakna jelema kan sarua tina cau. Oh, genetika Allah nepikeun ka kitu sarua bahana tapi jadina beda. Tak min nutfatin dari setetes air mani. Sebatkan setetes karena tara loba. Nah, air mani yang ada pada laki-laki itulah yang menyebabkan pembuahan pada seorang perempuan. Tak ikhwatimah rahimakumullah, urang sadayana teh asalna teh tina cai mani. Cai mani mah geuleuh, mantak kudu diberesihan. Ya, mantak tong sombong da urang teh sarua tinu cai mani. Urang mah geulis sebenarnya nya geulis teh geus jadi jelema, acan mah cai mani. Nah, itu Allah menciptakan manusia itu dari nutfah. Nah, kemudian watimar rahimakumullah, nutfah ini dikatakan ai allati akhrajaha min dhuhuri abaikum, yaitu yang telah Allah keluarkan dari tulang punggung bapak-bapak kalian. Terusnya Bu, terus ciptakeun nikmatnya diciptakeun nana teh proses penciptaan yang demikian dahsyat. Terus jadi jelema. Dari jelema keung sorangan. Hayang aya batur. Baturna batur hirup sebut teh ku urang teh pasangan. Tak ku Allah teh diciptakeun nikmatna jelema hirup teh boga pasangan. Jadi lamun boga pasangan mah aya gandengeun. Digandeng. Kayak bahasa badak mah. Truk aja gandengan, masa kamu enggak? Kentu gandengan. Nah, sendal aja punya pasangan, masa kamu enggak? Nah, diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala berpasang-pasang. Ning Ustaz aya nu teu gaduh pasangan, aya nu teu acan, aya teu gaduh mah berarti tos nepi ka ngantunkeunana teu gaduh pasangan. Kumaha kitu Ustaz? Nah, ku Allah teh teu kabagean tawa kumaha. Nah, tidak bertentangan dengan ayat ini karena ayat ini berbicara secara general, secara keseluruhan bahwa manusia itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala mempunyai pasangan dari jenisnya sendiri. Jadi sebetulnya kitu kumaha anu teu acan gaduh nepikeun ka ngantunkeunana, apakah tidak punya pasangan? Allah berbicara bahwa manusia pun sama dengan yang lainnya mempunyai pasangan. Aya teu monyet menepikeun ka maot teu boga kabogo? Aya teu? Ku abdi disebat kabogo teh sabab teu kawin, teu akad, teu ngundang ustad deh jangkut bandikan. Aya kan? Aya. Nya demikian pula manusia pun sama.
Ada yang oleh Allah Subhanahu wa taala ditakdirkan tidak mempunyai pasangan sampai meninggal dunia, tapi engke lamun di akhirat tebus ka surga ku Allah tos disayogikeun jeung saha jeung nu teu boga pasangan deui baheula di dunia. Nah cenah atuh lain ti baheula we di dunia. Nah, ieu rahasia Allah dipasangkeun deui. Bisa jadi tetangga urang meureunang nu jadi pasangan urang teh ngan engke di surga. Nikmat teu? Nikmat atuh di surga mah aya pi omongan, mah aya timburuan, mah aya pasehan, mah aya pelakor, geus nikmat di surga mah. Sok mending kitu, mending kitu. Nah, itu diciptakan azwajan, berpasang-pasangan. Yang oleh Allah Subhanahu wa taala karena diciptakan dari jenis yang sama itu, kita mempunyai ketentraman, mempunyai ketertarikan, mempunyai kasih sayang. Dasarua, sarua naon? Sarua naon? Sarua jelema. Sok ibu kamonyet anu kasep bogoh moal. Tapi kasep ieu monyetna teh. Moal. Mending jelema anu goreng. Jadi mending mana? Mending ngejeng monyet nu pangkasepna jeung jelema panggorengna. Nah, lamun misalnya nepikeun ka kitu, abi mah moal milih monyet nu panggeulisna. Jeung jelema we nu panggeulisna. Moal nepikeun ka dikersakeun eueuh deui, cadu kudu ka monyet. Gitu, dikersakeun eueuh deui moal ka monyet. Tak, karena Allah menciptakan pasangannya dari yang sejenis dan itu merasa tentram. Nah, make tentram. Kunaon? Kunaon make tentram? Mohon kan pada jelema makan ngarti, cenah. Mah ieu teh kieu. Oh nya teh sawios, Pak. Sok lamun pamajikan monyet, mah ieu teh kieu. Wah. Nah, kamu ngerti sebenarnya. Moal nyambung tak eta teh kanikmatan ku Allah. Mata punten si bapak sakumaha yeuna oge syukuri. Da si bapak teh jelema. Syukuri. Ku Allah teh geus diciptakeun merenahna kitu pasangan hirupna kitu. Tak lamun aya anu berubah, babe kana resep ka monyet tiba-tiba ka jelema, tak ieu penyimpangan, disorientasi namanya. Nah, kemudian watimar rahimakumullah, untuk apa Allah menciptakan pasangannya? Liyutimmal baqa fid dunya ila inqidha'i muddatiha, supaya sempurna ketetapan di dunia itu sampai pada batas waktu yang ditentukan. Maka iwatimar rahimakumullah, selanjutnya Allah juga menerangkan kepada kita tentang bahwa perempuan yang mengandung atau perempuan yang melahirkan itu adalah sepengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Dapunten anu teu gaduh tos mang tahun-tahun memang ku Allah teu dikersahkeun. Ieu anu embung hamil wae berarti memang ku Allah dikersahkeun. Padahal abi teh tos di PKB cenanya sesuai kitunya ratakan aya naon? Aya jarumna abi teh nepikeun KBA pas ditingali tibalik ke daharna. Pengen jadi. Nah, watimar rahimakumullah, Allah yang menentukan. Nah, maka kata Allah, wa ma tahmilu min unsa, tidak ada yang dikandung dari seorang perempuan pun, wala tad'u, dan tidak ada yang dilahirkan dari seorang perempuan illa bi ilmi, kecuali dengan ilmunya. Ku dalil ieu jelas, anu hamil mah saha? Ibu. Anu ngalahirkeun?
ibu. Jadi mungkin aya lalaki anu hamil entong maksa ka laki teh. Bapak mah teu ngarasakeun kumaha ibu teh hamil, kumaha satengah paehna ibu teh ngalahirkeun, atuh da teu ditakdirkeun ku Allah nya moal ngarasakeun. Oh maksudna macing ngerti bantuan gitu. Ya. Nah, tidak ada. Saya pernah aya viral lalaki hamil. Ternyata dia itu memang perempuan, tapi gitu hormonna teh siga lalaki, pikeun ka janggot dipanjangkeun dan ternyata hamil. Itu secara qudratullah, dari bentuknya juga, dari fisiologisnya juga, itu tidak ada perangkat bagi seorang laki-laki untuk hamil. Entah lamun laki-laki bucit rek beteungna ulah sebutkeun nuju hamil sabaraha sih Pak. Sanes bukan, tapi istri mah sakapeung nuju ramping oge bisa jadi nuju hamil. Nah, itu semua sudah ditentukan dan diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadua dipunten muncal oge kadu tacan kadu putra ka istrina tong nuntut mujung maneh teu boga wae budak can. Emang si ibuna teh hayangan. Berarti kan ieu teh boga budak teh lain ku si ibu, lain ku bapak oge, tapi ku Allah. Jadi jangan sampai menjudge. Komo nepikeun ka geus we nepikeun ka dieu we teu boga budak entong. Kan Nabi Ibrahim ku anjeun, Nabi Zakaria ku anjeun oge sampai kepada usia di masa tuanya belum mempunyai turunan, tapi oleh Allah Subhanahu wa taala diberikan karunia. Tah tetep geuningan Bu, lain urang anu nangtukeun boga budak mah. Mata kade punten mun jadi salaki ulah nepikeun ka ngaintimidasi kanu jadi pamajikan ku alatan can boga budak. Kitu oge ka ibu-ibu lamun aya anu teu acan gaduh putra tong ditaros wae. Nya, anyar di kamar ditaros teh asa diperhatikeun. Aduh teu acan ibu pidung anak. 2 tahun teu acan gaduh keneh ditanya geus beda karasaan. 3 tahun, 4 tahun geus teu kudu ditanya deui eta mah. Bisi ngajadikeun nyeri hate. Nyeri hate. Keunda Allah anu nyiptakeun mah, Allah nu mere mah. Nah, demikian pula ketika dilahirkan manusia hanya bisa menghitung ketika di bidan mah ya non HPL-nya hari non hari perkiraan lahir. Eta teh bisa jadi pas, bisa jadi leuwih cepet, bisa jadi leuwih lila. Itu Allah Subhanahu wa taala yang menentukan kapan lahir. Sar kumaha lamun misalna nu disesar, tama lain kumaha dokter atuh kumaha Allah sanes. Eta ge sarua kumaha Allah. Cuman hukumna kumaha Ustaz cenanya? Abi mah hoyong gaduh budak teh lahirna tanggal 1 bulan 1 2000 hiji jam sabaraha jam 1 langkung hiji di ruangan sabaraha dikersakeun bisa memang ku Allah geus takdirkeun kitu. Tapi kumaha secara hukum? Pada dasarnya ikhwatul iman rahimakumullah, pertimbangan medislah yang menjadi ijtihad itu tidak berdosa atau tidak. Ya, pertimbangan medis. Lamun misalnya urang teh nangtukeun komo berkeyakinan eta teh ku sabab urang anu nangtukeun, maka de bisi ka abus kana kamu serikan sombong. Pak dokter ini sudah harus dikeluarkan, tapi saya nggak bisa normal. Ya udah disesar saja. Nanti ya dok 2 hari lagi biar nomor cantik. Nah, kade namun tos gitu. Dokter itu sudah beristihad menurut ilmu yang dia miliki. Tapi orang bikin kaki itu kade. Nah Allah Subhanahu wa taala dikersakeun ternyata ku Allah Subhanahu wa taala
dihesekeun lahirna ca Allah teh moal aya dipiheulakeun mah nya ternyata ku Allah teu bisa hese teu kajadian sesarna isukan karek bisa. Jadi ulah pika kitu dik kudu hati-hati. Nah itu illa bi ilmihi kecuali dengan ilmu dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Yaitu ja'alakum azwajan menjadikan kalian itu berpasangan fayatazawwajud dzakaru bil unsa maka menikahlah laki-laki perempuan. Ieu maksud azwajan teh ai lalaki mah pasanganna awewe kade ulah lalaki neangan pasangan awewe neangan pasangan teu meunang tama lain pasangan eta mah naon namina mun sarua mohon lamun sendal mah sapasang katuh kenca mun kenca pasilimpang dan pasangan papalimpang penyimpangan bahasa orang mah. Nah payatana salani bi ilmillah maka laki-laki dan perempuan itu kemudian mempunyai keturunan dengan izin Allah. Fala yakunu hamlun maka tidak ada yang bisa hamil wala wad'un tidak ada yang melahirkan illa kecuali wallahu alimun bihi Allah itu sudah mengetahui. Fala yahruju syai'un an tadbirihi tidak ada sesuatu pun yang keluar dari pengaturan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi lamun dikersakeun eta teh takdir Allah sesuai jeung kahayang urang teh lain hartosna takdir nu nuturkeun ka urang. Tapi memang takdir natos kitu kahayang urang pas. Nah, bab ngadoa ieu. Ibu teh misalna hayang naonnya bayang naon? Ditanya hayang naon? Kan keur sehat mah. Hayang naon, Bu? Hayang seueur artos. Nya hayang seueur artos ini misalnya. Ta terus saya urang teh ngadoa, ya Allah, abi hoyong seueur artos. Artos. Nya terus we isu pageto teh bener ibu teh seueur artos. Tah eta teh seueur artosna teh ku ngadoa atawa geus takdirna? Takdirna. Atuh kudu ngadoa teu? Keur naon aing geus aya takdir mah? Ibadah. Nya doana teh jadi ibadah. Tapi cenah lain ieu maksudna naon kitu? Nya loba duit receh ratusan. Salah teu Allah mere? Nya bere duit receh ratusan sabaskom. Salah teu? Tak ngadoana cing jelas ya Allah hoyong seueur atos nu 100 ribuan. Ya. Nah, iwati rahimakumullah itu sesuai dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala sudah kehendaki. Di Ar-Ra'd 2 ayat 8 sampai 9 Allah mengatakan Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma tagidul arham wa ma tazdad. Allah mengetahui apa yang dikandung oleh setiap perempuan dan apa yang berkurang dari rahim, kandungan rahim, wa ma tazdad dan apa juga yang bertambah. Ini maksudnya bahwa ada yang kurang dari perhitungan normal lahir 9 bulan, ada juga yang lebih. Ada juga yang mengatakan bahwa maaf, ada yang lebih itu mempunyai kembar dalam satu rahim, ada juga yang mengatakan ada yang kurang itu adalah yang cacat, tidak sempurna. Allah yang menentukan. Nah, kemudian di ayat selanjutnya, di ayat ini selanjutnya Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa ma yu'ammaru mim mu'ammarin wala yanqusu min umrihi wala yanqusu min umrihi dan tidak ada yang dikurangi dari umurnya. Nah, iwatu iman rahimakumullah disebat umur itu dari kalimat amaroh. Amaroh itu artinya ciri. Ciri, Bu. Jadi umur teh ciri.
cirina anu hirup teh aya umuran. Maka ketika masjid itu disebut makmur, dimakmurkan aya cirina naon tah euyeup ku pangajian, ku kagiatan, sebat teh masjid yang makmur. Jelema sebut makmur lamun naon? Mun loba hartana, awakna sehat, nah eta teh sebut we makmur, aya ciri-cirina. Umur itu juga jadi ciri. Ciri naon? Ciri yen urang teh hirup jeung ciri urang teh rek maut. Umur. Mata iwati imar rahimakumullah, kata Allah Subhanahu wa taala, wa mayu ammaru mim muammarin, dan tidak ada yang dipanjangkan umurnya illa kutiba umuruhu, kecuali sudah ditentukan. Kam huwa sanatan, berapa tahun umurnya. Kam huwa syahron, berapa bulan. Kam huwa yauman, berapa hari. Kam huwa sya'atan, berapa jam. Summa yuktabu fi kitabin akhar, kemudian dicatatlah dalam kitab yang lain. Naqoso min umrihi yaumun, napoe ieu kurang sapoe. Wa naqoso sahrun, terus berkurang 1 bulan. Naqoso sanatun, kurang 1 tahun. Hatta yastaufa ajaluhu, sampai sempurna ajalnya. Di kitab Lauhil Mahfuz nama nangtukeun ya jama sekian puluh tahun umurna, dicatat dina kitab anu sejen mah poe ieu ngurangan sapoe, bulan ieu ngurangan sabulan, jam ieu ngurangan sajam. Nepikeun ka beak we bakakara jalma teh mau. Maka lamun pertanyaan dijawab dengan akidah, kunaon jelema maot? Tos seep, tos waktosna seep umurna, di tos seep umur. Kunaon can maot? Can seep umurna. Nah, ai can seep mah aya kenengan urangan. Di urang teh tiap hari itu bukan bertambah umur, tapi sebenarnya berkurang umur. Aya sebatkeun aya anu panjang umur, aya anu pondok umur. Nepikeun ka anu pondok oge didoakeun nama panjang. Oh. Nanti di pondok umurna carekan. Nah, watimah rahimakumullah, itu senang dikatakan, ada tafsir bahwa senang panjang umur itu adalah yang mereka mencapai 60 tahun lebih. Jadi dari usia yang mencapai 60 tahun itu disebut sebenarnya al-muammar, orang yang dipanjangkan umurnya. Mun 60 panjang umur, mun 100 panjang pisan. Nah, patokan umur umat Nabi sakitu. Entak lamun geus 60 teh panjang umur. Jadi ku hadis ieu mah mun urang ngadoa cing dipanjangkeun umur teh teu leuwih ti sakitu. Perkiraan antara 60 jeung 70. Lamun misalnya tos 70 terus ngadoakeun cing panjang umur sabaraha. Jadi gitunya. Nah, aya nama kabayangnya lamun misalnya teh hoyong panjang umur teh sakitu nu dimaksud. Sabab sok lamun urang ditanya, "Bu, hoyong panjang umur, hoyong pondok umur?" Hoyong panjang yang pondok? Hah? Anu maksudnya? Ayo resep nu panjang, nu pondok nu panjang. Ayo hoyong mah Ustad panjang umur teh sabaraha hoyongna? Ada bingungnya. Nya Ustad lamun dikesakeun abdi 100 tahun, anu 70 ge geus raripuh. Mas senang ke 100 tahun meureunan beuki ripuh, naonan di dunia ge. Nah, tapi
ku dalil ieu mah jelas lamun urang hoyong didoakeun panjang umur teh ya Allah mudah-mudahan abi dipaparin takdirna panjang umur teh nepikeun ka 60 atawa 70. Aduh, mangga dietan sabaraha deui. Mohon. Tak kudu hati-hati teh bunya. Ada eta teh geus lamun token mah geus disadar tit. Nah, itu ada katakan katanya seperti itu. Nah, kemudian kata Ibnu Katsir yang dimaksud dengan wa mayu amaru mim amarin tidak akan dipanjangkan umur seorang yang dipanjangkan dan tidak juga yungqasu min umurihi, ada yang dikurangi umurnya itu, yakni tidak ada seorang pun yang telah kutetapkan baginya usia dan kehidupan yang panjang, melainkan dia akan menghabiskan usia yang telah kutakdirkan baginya. Dan apabila telah kutetapkan baginya hal tersebut, maka sungguhnya usianya hanya akan habis sesuai dengan kadar yang telah kutetapkan baginya tanpa ditambah-tambahi. Iki sudah nama. Mun urang tos dikersakeun umurna 60 tahun, nya moal maot-maot. Lamun can 60 tahun mah jeung moal dileuwihan, moal ditambah-tambah. Tambihan we setahun. Tegasa geus we lamun geus 60 moal maot-maot can 60 mah oge moal ditambahan. Ieu nu jadi emutan teh puntennya anu cager jag-jag waringkas nepi ka 60 tahun palanjang umur mah asa rada wajar kaharti da cager. Tapi kadang mah aya anu teu damang stroke nya teras naon deui nyawat nu abot nepikeun ka teu bisa cengkat tina kasur tapi manjang umurna teh teu maot-maot dan memang encan waktu ta ieu mah ku Allah teh Bu dipiwarang urang ngurus awak teh dipiwarang urang sadayana mandi teh kan ngurus awak nuang kudu anu sae tong anu pincilakan pikeun terus kudu olahraga. Teras lamun teu damang bila perlu naon? Bila perlu minum naon? Nah, tah eta teh keur ngajaga awak urang naon supaya nalika nepikeun ka beak umur teh urang aya awak dina kaayaan sehatnya teu sehat oge atuh untong ripuh. Kitu kan hariwang lamun panjang umur tapi awak ripuh teu nikmat teh ibadah teu nikmat tuang teh mata kudu dijaga buntennya nu aranom keneh di dieu aya ya entong asa maneh da keur cager keneh nya sagala dibelewekeun eta teh nuang sambal di basoan nuang baso di sambelan. Baso cai tiisnya gitu ada teh sanajan ayeuna kuat kene awak tapi engke usia 30 tos mulai karasa teh leuwih parah ketika ngedropna. Tah mun ku Allah dikesakeun ditakdirkan umurna panjang maka dia akan panjang umur dalam keadaan menanggung sakit. Eta mata ku Allah teh kedah dijaga awak teh jagana nya keur cager nya kan ka urang masuk ngadoa we ya Allah mudah-mudahan nuju lamun dipanjangkeun umur teh tos sepuh teh jag-jag teu ngasusahkeun batur gitu nya kahayang teh kitu we sanes kahayangnya aya ditakdirkeun kitu nya urang mah ngantiasa mangke. Kitu oge tiada seorang pun yang kutetapkan baginya usia pendek melainkan usianya hanya sampai pada batas yang telah kutakdirkan baginya. Mun usiana pendek geus pendek. Cing sabaraha urang nyebutkeun jalma umurna usia pendek. Mun di pondok umurna sabaraha Bu? 50 panjang pondok. Panjang 40
30 berarti geus ka dieu pondok. Nah, berarti ku standar urang oge terus nyebatkeun usia 50-60 itu sudah kategori panjang. Nah, umur 40 eta teh geus kategori masih kene pondok. Mending ora kene pondok umur. Nah, sok aya bahasa kitu nya. Usia sabaraha eta teh? 40. Terus kepala opat gitu. Mun 50 kali itu mah geus teu nyebut ora kene gitu. Terus gitu. Tah. Atas gitu tetap. Nah, iwatu iman rahimakumullah. Tapi ada keterangan bahwa wa mayu amaru mimu amarin ini artinya tidak akan ditambahkan umur dari seseorang itu kecuali atas kehendak Allah. Ada penafsiran seperti ini. Orang itu telah ditakdirkan di Lauhil Mahfudnya katanya 60 tahun. Nah, ketika orang ini berbuat maksiat yang geus wesak itu. Tapi kalau misalnya orang ini berbuat baik, maka ini akan ditambahkan. Dina hadis mah disebutkeun lamun jamak maksiat ka Allah anu diberena teh 80. Tina sabaraha lamun taat ka Allah 100. Jadi dikurangan 10 tahun. Ada penafsiran seperti itunya. Kenapa? Karena Allah mengatakan akan ada yang ditambahkan umurnya. Kalau sudah ditentukan pada kitab Lauhul Mahfuz. Nah, kemudian juga iwatimah rahimakumullah, ini berdasarkan di surah Ar-Ra'd katanya ayat 39, yamhullahu may yasha wa yusbit wa kullu syai'in indahu bimiqdar. Allah akan menghapuskan suatu perkara, kemudian Allah akan menetapkan yang lainnya. Juga pernah ada dalil Nabi Musa alaihi salam ya, ketika ditanya, diperlihatkan di masa depan itu kepada Nabi Daud. Kan Nabi Musa itu bertanya, siapa itu? Itu adalah keturunanmu. Siapa namanya? Daud alaihi salam. Cek Nabi Musa teh, sabaraha umurna? Umurna teh 60 tahun. Atau meni pondok zaman Nabi Musa. Meni saotik, meni pondok usiana ngan ukur 60 tahun. Cek Nabi Musa teh, geus atuh tambahkeun cokot ti abi 40 tahun supaya jadi 100 tahun genap 100 tahun. Ternyata benar Nabi Daud itu diberikan umur 100 tahun. Kata riwayat itu ya. Nah, Nabi Musa misalnya nu asalna misalnya sekitar 200 tahun, tah geus usia 160 tahun didatangan ku malaikat Ijrail. Rek naon anjeun? Erek nyabut nyawa kan geus beak. Henteu da kaula mah cenah dibejaan umur teh 200 tahun. Apaan cenah dibikeun ka ieu? Teh muter Nabi Musa nepi ka pasea. Tapi dari pariosnya riwayatna. Cuman orang yang tadi berkeyakinan umur itu bisa ditambah atau tidak oleh Allah Subhanahu wa taala, salah satunya berdasarkan dalil-dalil yang tadi. Nah, yang lebih selamat apa? Allah akan memanjangkan umur itu adalah perumpamaan dari bagaimana asar atau tapak-tapak jejak-jejak kebaikan yang dilakukan oleh orang tersebut ketika masih hidup. Maka ketika dia sudah meninggal dunia, kebaikannya itu membuat dia seakan-akan masih kene aya. Kan jamatnya aya nu geus puluhan tahun maot tapi masih kene aremut apa. Tapi aya oge jelema nu karek kamari maot batur geus paroho. Makan aya nu hirup kene tapi batur teu arah. Kiribeunnya. Nah, maka ini hadis yang dikatakan man ahabba an yubsatalahu fi athari wa yujsa'alahu fi an yubsatalahu fi umrihinya wa an yujsa'alahu fi atharihi fa yasir rahimahu. Siapa yang diluaskan rezekinya dan dipanjangkan umurnya, maka hendaklah melakukan silaturahmi.
Kemudian di ayat yang lain yang dimaksud dengan panjang umur itu adalah kinayah, adalah suatu perumpamaan. Kenapa? Innallaha la yuakhiru nafsan idza jaa ajaluha. Allah tidak akan mengakhirkan jiwa seseorang kalau misalnya sudah waktunya meninggal. Wa inna maziyadatul umuri bidzurriyatis sholihati, adalah karena mempunyai keturunan yang soleh. Yarzuquhal abda, yang Allah memberikan rezeki tersebut kepada seorang hamba. Fayad'una lahu min ba'dihi, maka anak yang soleh itu mendoakan padanya. Fayalhaquhu du'a'uhu fi qabrihi, dan doanya itu menemui mereka di dalam kuburnya. Fadzalika ziyadatul umur, itu yang dimaksud dengan bertambahnya umur. Ki watimar rahimakumullah, tak kedajantan emutan ti ayeuna mun urang teu aya, kira-kira kasayan naon anu kurang tinggalkeun nepikeun ka urang teh sapertos aya keneh we, bade ilmu nu manfaat, bade anak nu soleh, atau napi sodaqoh jariah sapertos wakaf. Mudah-mudahannya kurang tiasa keur manjangkeun ka saya. Kenaon atuh ada disebut-sebut di dunia mah sebenarnya mah teu aya pangaruhna. Nu aya pangaruhna mah keur anu maot mah dengan penyebutan dan orang mengingat itu dia mengikuti asar-asar kebaikan yang telah kita lakukan, itu yang bermanfaat mah. Ai diomongkeun wae sanajan geus maot, ai goreng mah keur naon? Ngan nambahan berat dosa kasihsa di alam kubur. Kitu rupina mangga bireen ditaroskeun. Mangga baca. Mohon. Ya, janten anu transgendernya itu tidak berubah secara hukum. Dia itu tetap laki-laki. Dai istri jadi pamegat itu ayahnya, tetiasanya. Istri jadi pamegat ya? Oh, tentara teh ya? Oh nya. Kelebihan hormon kemudian muncul jenis kelaminnya nya. Oh iya gitu. Berarti tamah memang laki ngan teu muncul. Teh mah nu misalna teh tos jelas kieu marah muncul, hoyong janten pameget. Ayo oge. Aduh, buat ka kitunya. Memang ieu na aya kan. Oh. Nya eta kemajuan. Nah, lamun kasusnya sama dek itu, maka dia tetap hukum dikuburkannya, disolatkannya itu sebagaimana fitrah ketika dia diciptakan awal. Nah, beda kasusnya kalau yang dilahirkan dalam keadaan hunsa. Hunsa itu mempunyai dua jenis kelamin. Banci bahasa orang mahnya. Nah, banci nusa benar nama adalah yang mempunyai dua jenis kelamin. Maka nanti ketika dilihat dari mana keluar air kencingnya, itulah jenis kelaminnya. Nah, etama ketika dikuburkan itu berdasarkan tadi jenis kelaminnya apa, dari mana dia hampangan. Mau dua nana hampangan teh? ACDC. Mangga biasa dipilih dari segi penelitian hormonalnya, psikisna itu lebih cenderung pada mana supaya tidak terjadi namanya perang mental dan kitu rupinanya minta aya nu ditaroskeun deui urang pungkas insyaallah keun ngajengkeun qul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.